Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi man la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Hadirin ikhwati iman rahimakumullah, alhamdulillah dengan kudrah, iradah serta inayah Allah Subhanahu wa taala pada kesempatan malam ini kita bisa sama-sama hadir di tempat yang mulia bumi Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan kewajiban kita sebagai umat Islam, yaitu thalabul ilmi. Mudah-mudahan thalabul ilmi yang rutin dilaksanakan di Masjid Al-Ikhlas ini bisa menjadi jalan pada hari kiamat. Allah Subhanahu wa taala memudahkan kita semua untuk menuju ke jalan surga. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis, "Man salaka tariqan", barang siapa yang menempuh jalan, ya tamisu fihi ilman, yang dia mencari ilmu melalui jalan itu, sahalallah, maka Allah akan memudahkan tariqan bihi ilal jannah, jalan menuju surga. Berdasarkan hadis yang barusan disampaikan, maka jelas bagi kita semua bahwa thalabul ilmi yang rutin kita laksanakan bukan hanya sekedar mentransfer ilmu, menyampaikan ilmu dan menerima ilmu, tapi kita yakin bahwa thalabul ilmi yang kita lakukan ini adalah merupakan jalan untuk memudahkan kita pada hari kiamat agar kita bisa menuju ke tempat surga dalam keadaan mudah. Dan tentunya bahwa mudah-mudahan ilmu yang sudah kita miliki bisa mengangkat derajat martabat kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul ilma darajat. Maka Allah akan mengangkat orang-orang yang beriman di antara kalian dan orang-orang yang telah diberikan ilmu derajatnya. Maka berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala, jelas bahwa terangkatnya derajat kita sebagai manusia, kehormatan kita sebagai manusia, martabat kita sebagai manusia bukanlah dengan tahta, bukanlah dengan harta, bukanlah dengan jabatan, tapi di samping keimanan yang ada di dalam diri kita, maka ilmu itu salah satu yang bisa mengangkat derajat kita sebagai manusia. Oleh karena itu di dalam Islam mencari ilmu itu wajibul qulub. Ya, tidak
terikat ya, dengan usia, tidak terikat dengan waktu. Kalau sholat ada batas waktu, ya. Saum pun sama, ada batas waktu. Zakat ada batasnya. Tapi kalau thalabul ilmi ini tidak terikat, ya, batas waktu, tidak terikat dengan usia. Malah sampai sakratul maut, ya, kita masih harus menerima yang namanya thalabul ilmi dengan mentalkinkan, ya, kalimat lafaz jalalah la ilaha illallah. Itu adalah ilmu. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah. Alhamdulillah pada kesempatan malam ini saya bernostalgia lagi di Masjid Al-Ikhlas. Nah, kalau tahun-tahun kebelakang sebelum Covid, saya rutin, kalau tidak salah di sini, rutin mengisi pengajian di Masjid Al-Ikhlas pada maghrib memang. Namun qadarullah, ya, dalam proses perjalanan, karena saya juga ada kesibukan, saya belum sempat lagi mengisi, ya, pengajian rutin di Masjid Al-Ikhlas ini. Sehingga saya lupa lagi ini pakai bahasa Indonesia, bahasa Sunda. Asal nama campur aduk, ya, campur aduk. Alhamdulillah, ya, sarta can simkuring ngadugikeun patali sareng materi anu parantos diuningakeun sarta acana, ya, simkuring nyanggakeun deui silaturahim, tangtos panginten aya jamaah anu ninggal, ya, nyanggakeun silaturahim. Da simkuringnya lain orang mana-mana, tapi memang asli orang Lingga. Orang Lingga, sareng Kang Sofian itu di Kapungkur, ya, menuju zaman kuliah kini, sareng anjeunna. Alhamdulillah dina dangut ayeuna simkuring tiasa ngalebetan deui anu kalaresan. Dina dangut ayeuna simkuring ge nuju ke aya jadwal. Makana nalika tadi aya kon aya nanti WA di Kansop, ya, bismillah, ya, alhamdulillah. Sarasna tos sabaraha kali anjeunna nanti undang simkuring, namun qadarullah simkuring kalaresan menuju di luar. Alhamdulillah. Lantas mudah-mudahan simkuring ngalebetan dina pangajian ieu teu ngirangan kana khitbah sareng ilmu anu biasa didugikeun ku para asatid, ya, di Masjid Al-Ikhlas. Itu panginten, ya. Ayeuna teh masih kini ada 12 euy teh nya. 12. Alhamdulillah. Salajengna dina dangat ayeuna simkuring seja ngadugikeun, ya. Jadi Sunda deui teh. Jelasnya. Seja ngadugikeun hiji ayat yang ada di dalam surat Al-Ahzab. Surat Al-Ahzab surat ke-33 ayat 21. Di mana ayat ini berkenaan dengan sosok Rasulullah SAW yang dijadikan uswah hasanah, contoh yang baik. Dan ini merupakan kabar langsung dari Sang Khalik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini bukan khabar dari manusia, ya, tapi ini adalah khabar dari Sang Khalik Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang tentunya khabar ini merupakan kebenaran mutlak, ya, yang harus diyakini oleh kita semua, bahwa
yang namanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah uswah hasanah, contoh yang baik bagi kita sebagai umat Islam. Tentunya perlu dikaji ya, terkait dengan apa yang dimaksud dengan makna uswah. Ya, uswatun. Secara bahasa ya, uswatun itu mengandung makna yang pertama al-qudwah, atau bisa juga mengandung arti misal ya, jadi contoh, potensi, contoh atau potensi. Kalimat uswah itu tidak hanya disandarkan kepada kalimat hasanah saja, tapi kalimat uswah itu juga disandarkan kepada kalimat sayyi'ah. Makanya ada uswah hasanah, ada uswah sayyi'ah. Ada contoh yang baik, ada contoh yang jelek. Ini menunjukkan bahwa yang namanya manusia secara fitrah, secara tabiat itu ada uswah, ada contoh atau memerlukan uswah, memerlukan model, memerlukan misal. Itu secara fitrah manusia ya, yang namanya manusia itu sudah pasti memerlukan contoh, memerlukan model di dalam menjalani kehidupannya. Makanya jangan heran kalau anak-anak muda sekarang ya, termasuk bisa jadi kita di dalam pola ya, berpakaian, dalam pola hidup itu senantiasa mencontoh ya kepada orang lain, ya, mencontoh kepada orang lain. Contoh sederhana saja bahwa manusia memang membutuhkan uswah, membutuhkan contoh model untuk dirinya dalam mengembangkan kehidupan. Nalika manusia nyen pesawat, ya, itu harus ada model, harus ada contoh, ningali heula uswah. Naon uswahna? Ya ningali manuk gitu. Manuk bisa terbang ya, gitu ya, dina terbangna gitu. Terus dina model pesawatna oge kan aya seperti manuk. Ya. Terus contoh kapal, maksudnya kapal laut. Sami ya, manusia yang kapal laut teh kulantaran ningali contoh, ningali uswah. Uswahna naon? Nya laut. Lamun kapal selam berarti ningali laut paus kan. Ya, terus kapal anu cepat ningali laut anu memang kecepatannya tinggi. Ya. Jadi itu memerlukan uswah. Nabi Adam termasuk ya, ketika meninggal manusia yang lain, ketika meninggal bingung ya teh kudu dikumahakeun manusia maot teh gitunya, rek dikumahakeun bae kudu aya uswah. Ningali we manuk ya, ningali manuk manuk teh paeh ya, terus indung bapana nanti
ngolehan taneuh terus diasupkeun kana taneuh terus rubah. Nah, itu adalah uswah. Jadi pada dasarnya yang namanya manusia itu semuanya membutuhkan uswah. Begitupun dalam pola berpakaian. Pemuda ayeuna wajar lamun buukna bareureum teh aya uswah ngan urusan eta teh sayiah tanah hasanah begitu. Boleh tawat ade. Panaya baheula mah nya model buuk teh aya buuk lupus kan kitu nya. Buuk belah dua, buuk nyagigir, buuk spak pada teh ninggal uswah. Dina berpakaian ya, pakaian ayeuna ningali uswah. Tentunya uswah yang dijadikan uswah itu merupakan public figure. Kan itu ya, public figure. Nggak mungkin gitu. Yang namanya uswah itu adalah bukan public figure. Makanya pemuda-pemuda ya model-model pakaian, model baju, model rambut, model sabangsana eta teh ningali kana contoh anu liar. Itulah yang disebut uswah secara bahasa. Secara bahasa. Nah, hadirin ikhwatul iman rahimakumullah. Makanya di sini yang namanya uswah itu bukan hanya disandarkan pada uswah hasanah saja, ada juga uswah sayyi'ah. Oleh itu maka kita harus bisa membedakan mana uswah sayyi'ah, contoh anu goreng, mana uswah hasanah, contoh anu hade. Ya, sabab bisa wae tibalik jelema teh dina nganilai teh aya anu uswah contoh anu goreng disebut hade gitu nah. Contoh anu hade disebut goreng. Ya, zaman ayeuna mapan dunia terbalik sok itu. Ya, sok itu. Ya. Malah contoh anu goreng ya, jadi alus. Ya, contoh anu goreng jadi alus. Contoh aya public figure anu teu bisa nanti teu apal kana Pancasila. Eta public figure artis teu apal Pancasila. Ujug-ujug dijadikan duta. Artis teh tukang narkoba, public figure kan. Nah, uswana goreng patut ujug-ujug jadi duta anti araraneh urang. Nah, itu disebut uswah. Jadi memang kita membutuhkan uswah. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah. Rasulullah Muhammad bin Abdullah atau Ahmad bin Abdullah adalah merupakan sosok yang dijadikan uswah bukan hanya oleh umat Islam saja, tapi juga oleh orang-orang di luar umat Islam. Rasulullah dijadikan uswah bukan setelah dia diutus menjadi rasul, dia dijadikan nabi oleh Allah Subhanahu wa taala, tapi sebelumnya juga beliau sudah menjadi uswah orang-orang Quraisy jadi dijadikan uswah Rasulullah. Ya, uswahna dinana jadi Rasulullah dijadikan uswah ku orang-orang kafir teh dina satu sisi saja. Nah, ari urang mah umat Islam ngajadikeun Rasulullah uswah teh contoh anu saya teh dari berbagai sisi kehidupan. Ada orang berbeda. Nah, ada orang-orang kafir mah ya
ngajadikeun Rasulullah uswah teh hanya dari satu sisi saja, bisa jadi karena kejujuran eta hungkul, atanapi bisa jadi karena amanah. Makanya Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam diberi gelar Al-Amin. Itu orang-orang Quraisy jahiliyah diberi gelar. Nah, ini Rasulullah memang sosok yang dijadikan uswah, bukan ya setelah Rasulullah diutus menjadi nabi dan rasul, bukan hanya oleh umat Islam saja, tapi juga sebelum Rasulullah jadi nabi dan rasul, Rasulullah dijadikan uswah. Begitupun setelah Rasulullah jadi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam jadi Rasul dan Nabi, dijadikan uswah juga oleh orang-orang kafir. Sehingga pada abad sekarang Rasulullah ditempatkan di posisi ranking pertama manusia yang paling berpengaruh. Itu dijadikan uswah ke orang-orang kafir. Cuma perbedaannya, kalau orang-orang kafir itu menjadikan uswah Rasulullah itu hanya dari satu sisi saja. Sebagai contoh, Rasulullah dijadikan contoh model, malah jadikan panutan ke orang-orang Quraisy jahiliyah. Nalika orang-orang Quraisy jahiliyah nyawalakeun teh memperdebatkan masalah penempatan Hajar Aswad. Hajar Aswad denon batu hitam, itu peninggalan Nabi Ibrahim alaihis salam. Jadi memang orang-orang Quraisy jahiliyah juga pada dasarnya akidahnya itu muaranya ke Nabi Ibrahim alaihis salam. Sehingga ayah haji ngan ya dirubah jadi kamusyrikan, Ka'bah jadi ayah berhala. Haji teh lain haji seperti yang dicontohkan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam, kalakah jadi nyembah berhala gitu. Jadi pada dasarnya mereka itu mengakui dan meyakini terhadap milah Ibrahim alaihissalam, sehingga secara simbol dijaga. Nah, untuk dihancurkan Ka'bah dijaga, Hajar Aswad dijaga, jadi buang gitu. Ngan fungsina jadi disalahgunakan kayak fungsina jadi disalahgunakan. Tak ada umat Islam bisa gitu kaharep teh, bisa jadi disalahgunakan. Nah, penempatan Hajar Aswad itu sebuah kehormatan, sehingga ngaran Quraisy jahiliyah teh pan banyak kabilah nate hayang ya ngarasa kabilah nate merasa anu paling berhak pikeun nyimpen eta batu, sampai nate terjadi perdebatan, malah hampir terjadi peperangan gitu. Ada silih bantai gitulah, berapa hayang-hayang itu, sebab dianggap Hajar Aswad itu baru sesuatu yang mulia. Jadi nu ngangkat lagi jamaah kabilah anu terhormat. Wah, tiraniun nanti teh. Maka tokoh-tokoh Quraisy ngelaruku itu baik cara mutuskeun supaya tidak terjadi pertumpahan darah karena pakekeh itu kabilah teh hayang nyimpen eta batu. Maka di tokoh Quraisy jahiliyah ya tertanam di pikiran teh sosok namina Ahmad bin Abdillah, Muhammad bin Abdillah, eta sosok anu tertanam dina emutanana di tokoh-tokoh Quraisy, lain di bawah lain orang-orang biasa, tapi di tokoh-tokoh Quraisy. Nanti kapungkurman anu mutuskeun nyata para
tokoh-tokoh Quraisy jadi sadaya kabilah mikir kali ngeswesna Ahmad ya Muhammad naon sababna bika Muhammad tadi dia sabab Muhammad mah orangna jujur orangna amanah orangna adil ya jadi tokoh-tokoh Quraisy jahiliyah meminta keputusan nate ti Muhammad padahal Muhammad dirinya ke morat ini can janten Nabi sareng Rasul atuh budak ini. Nah, ketika orang-orang tokoh-tokoh Quraisy jahiliyah mempercayakan kepada Muhammad bikin mutuskeun saha nu pantes nyimpen eta batu kabilah saha gitu. Kan banyak kabilah-kabilah ya bani-bani gitu. Maka Rasulullah dina saat eta narima kana nanti permintaan nanti tokoh-tokoh Quraisy jahiliyah tapi kan mutuskeun saha nu nyimpen eta batu anu pantes pikeun nyimpen batu hajar eta. Nah dina saat eta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mutuskeun ya langkah-langkah anu memang sangat adil. Itu kecerdasan Rasulullah. Jadi Rasulullah teh memang umi tapi cerdas. Cerdas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngamparkeun kain kiswah. Diamparkeun Rasulullah. Terus batuna disimpen dina eta kain. Masing-masing kabilah nyepeng tungtung eta kain. Jadi teu aya teu nangtukeun kabilah anu nu kudu nanti nyimpen batu sadayana nyarempeng mangku eta batu terus nyimpen dina tempatna di Ka'bah. Sadayana narima tuh ya. Ya inilah ya Rasulullah dijadikan uswah teladan tokoh-tokoh Quraisy jahiliyah. Nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya bade ngadugikeun ya amanat Allah Subhanahu wa taala mandat Allah Subhanahu wa taala rehna anjeunna teh diutus sebagai nabi jeung rasul bade ngadugikeun ya ka orang-orang Quraisy jahiliyah ya maka dina saat eta Rasulullah muji heula kepercayaan orang-orang Quraisy jahiliyah naik ka luhur bukit ngagorowo ya gentraan ka orang-orang Quraisy jahiliyah supaya ka luhur da memang Rasulullah mah sosok uswah teh nya anu diteladani dihormati maka daratan sadayana kan aya orang-orang Islam dina saat eta Nabi nage nemeng bade ngadugikeun ya statusna sebagai Muhammad nage nemeng ngadugikeun statusna sebagai nabi sareng rasul. Maka dina saat eta Rasulullah ngecek heula, tes heula kepercayaan teh masih percaya teu. Maka ka orang-orang Quraisy jahiliyah ka tokoh-tokoh nepikeun ya. Sebagai bentuk kepercayaan ka Rasulullah. Nah araranjeun percaya lamun kami mun kaula nyarita yang ditukang teh baris aya musuh anu baris nyerang. Sadayana nyarios naon? Percaya. Oh, percaya disebutkeun naon percaya. Nah, itu artinya memang kejujuran Rasulullah itu sangat dipercaya oleh orang-orang Quraisy jahiliyah. Tapi nalika Rasulullah ya nepikeun yen dirina sebagai nabi sareng rasul maka kabehanana eueuh menerima. Tah menerima kajaba saha? Abu Bakar. Mata kacida pisan lamun aya anu ngalahkan Abu Bakar nya
dina danget aya nu ngalangat Abu Bakar, aya saha Syiah diruangi atuh Syiah nu ngalangat Abu Bakar. Syiah kalakuan teh ibadahna teh ngalangat Abu Bakar we. Ngalangat Abu Bakar, ngalangat Aisyah, Umar, laknat. Ya. Padahal Abu Bakar itu adalah sahabat ya. Rasulullah anu percaya anu pertama iman ka Rasul kan gitunya percaya iman ka Rasul. Nah dina saat eta sadayakna naro lagi bakal dihubungkeun ke sareng uswahana dieu teh maksudna kumaha. Nah hadirin ikhwatul iman rahimakumullah, kembali karena makna uswah hasanah. Jadi uswah hasanah teh nyata diuningakeun di dieu namina uswah hasanah teh qudwatun hasanatun, nyata model yang baik ya, contoh yang baik ya. Faqad hadara binafsihil karimah ya, dan sungguh di dalam dirinya ada akhlak yang mulia ya, akhlak yang mulia. Anu kudu yata'assa. Nah ini uswah teh dina yata'assa anu kudu dituturkeun. Dari uswah teh contoh anu kudu diikuti. Pan aya contoh tapi teu dituturkeun aya teh. Urang ngajadikeun contoh Rasulullah teh tapi teu dituturkeun pan gitu. Aya anu urang ngajadikeun Rasulullah uswah teh kudu kan gitu. Tah eta disebut uswah teh nyaeta dina ta'assa ya ta'assa. Jadi mengikuti, menjadikan contoh dan mengikuti contohnya. Gitu. Lain ngajadikeun contoh itu. Seperti urang cinta Rasul tapi teu pernah nuturkeun Rasulullah gitu. Nah, seperti baheula ge aya zaman Rasulullah cinta Rasul tapi teu pernah nuturkeun Rasulullah. Seperti orang-orang Yahudi cinta Nabi Musa tapi teu pernah nuturkeun, malah ngalanggar. Jadi nu ngaran uswah teh lain contoh hukum, jadi kedah diikuti. Makanya bisa diartikeun dan sungguh ya, ada di dalam diri Rasulullah bagi kalian uswatun hasanah, contoh yang baik yang harus diikuti. Nah, hadirin ikhwatul iman rahimakumullah, anu dijadikan contoh pada waktu itu ya, Rasulullah dijadikan uswah itu terkait dengan akhlak. Jadi ninggalina dina masalah akhlak. Memang yang pertama kali Rasulullah diutus tugasnya nyata innama butustu liutammima makarimal akhlak. Jadi wajar lamun Rasulullah dijadikan contoh dina segi akhlakna, sabab memang akhlaknya sesuai gitu. Sesuai akhlaknya akhlak anu mulia. Tah tentunya bahwa orang-orang kafir menjadikan Rasulullah sebagai uswah itu bukan dari keyakinan keimanan, tapi dari kepentingan. Kepentingan nalika jadikeun uswah teh lantaran kepentingan aya anu sesuai di kepentingan diri orang-orang Quraisy kan gitu. Seperti mencayakeun urusan saha nu pantes nempakeun batur hajat supaya aya nanti kepentinganana kapenuhi, dan memang kapenuhi kabilah. Jadi kepentingan hawa nafsu bukan keimanan. Tah ari urang mah kudu dicatat. Urang mah ngajadikeun Rasulullah sebagai uswah hasanah itu berkaitan dengan keimanan, bukan kepentingan duniawi ya, tapi berkaitan dengan keimanan.
Makanya di dalam ayat ini, dia diingatkan laqad kana lakum, sesungguhnya benar-benar, jadinya melamun taukid. Melamun taukid. Jadi berita ieu teh nunjukkeun benar-benar. Laqad kana lakum, benar-benar temen geus aya lakum pikeun maraneh. Maraneh kum can dijelaskeun kum teh nu mana ye maraneh teh. Jadi dijelaskeun saatosna. Fi Rasulillah, dina diri Rasulullah uswatun hasanah, contoh anu hade anu kudu di kitu kudu jelaskeun suatanya anu kudu dituturkeun. Lain contoh hade unggul tapi contoh anu hade anu kudu dituturkeun. Sahakum di dieu teh liman kana yarjullah, pikeun jalma anu miharep panggih sareng Allah ya dina kaayaan Allah itu. Itu wal yaumal akhir, jeung yakin kana poe. Jadi uswah hasanah Rasulullah mah keur jalma-jalma anu miharep pendak sareng Allah dina kaayaan Allah ridho ya. Pendak jeung urang ya. Mun urang pendak sareng Allah dina kaayaan ridho, berarti urang pasti asup surga. Ya. Wal yaumal akhir, jeung anu yakin kana poe akhir. Wa dzakarallaha katsira, jeung anu loba dzikir ka Allah. Ya, jadi uswah hasanah di dieu teh berkaitan dengan keyakinan. Urang ngajadikeun Rasulullah sebagai uswah hasanah contoh anu sae teh sabab yakin lamun urang nuturkeun naon anu dicontohkeun ku Rasulullah, maka jaminanna urang ke di akhirat, ya kan gitu. Jaminanna urang ke di akhirat baris ya nanti ditarima ku Allah dina kaayaan Allah ridho, jeung baris diasupkeun kana surga kulantaran urang nuturkeun kana contoh Rasulullah itu. Itu urusan yang keyakinan. Makanya teu bisa lamun urang ngajadikeun Rasulullah sebagai contoh yang ada. Rasulullah teh uswah hasanah, tapi dina diri urang leungit keyakinan keimanan dina urusan akhirat. Uswah hasanah teh urusan dunia we hungkul kan gitu. Teu biasa. Kedah berkaitan sareng keimanan kana yaumul akhir, sabab urang yakin lamun urang nuturkeun kana contoh gitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana contohna teh contoh anu sae, maka eta teh baris nyalametkeun lain muncul di dunia tapi oge di akhir. Urang nyontoh ngikuti salat ya, urang teh salat teh nyontoh ka saha? Rasul. Nah urang beuki nuturkeun sabab yakin ieu teh baris nyala. Tah orang-orang kafir mah nalika Rasul dijadikeun contoh teh lain berkaitan dengan keimanan. Ya, tapi berkaitan dengan urusan duniawiyah. Tak loba orang-orang kafir oge anu sok ngajadikeun tameng Rasulullah teh, Rasulullah gitu-gitu. Nah, dengan urusan kepentingan duniawi. Ya, hadirin ikhwatul iman rahimakumullah, ta ieu anu kedah diluruskeun ku urang sadaya. Ya, anu kedah diluruskeun ku urang sadaya. Anu kantos ya, uswah hasanah bisa tertanam dina diri urang. Ya, ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalika memang tertanam oge rasa cinta urang ka Rasulullah. Ari urang teh cinta ka Rasulullah mah urang mah ngajadikeun Rasulullah sebagai uswah hasanah, maka tanamkan dulu rasa cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
salah satu orang bisa tertanam rasa cinta ke Rasulullah yang orang kedah apal, orang kedah maca, orang kedah mengetahui. Makanya Ustaz Sofyan mengingatkan ayat kajian sirah nabawiyah kan gitu nya. Eta teh raga menanamkan kecintaan. Menanamkan kecintaan ke Rasulullah, baca sirah nabawiyah. Sirah Rasulullah baca supaya lebih cinta itu. Orang-orang kafir wae maraca sirah Rasulullah, sirah Muhammad jadi asup Islam jadi cinta gitu. Orang mah bisa cinta lah, orang pernah nanti maca sirah nabawiyah maka pas bisa. Jadi malam senangnya sama teh kajian sirah nabawiyah bertema dan gitu saya ya kedah gitu. Jadi memang supaya tertanam rasa cinta. Ya. Di dalam dina Al-Quran surat Ali Imran, ya, dina Al-Quran surat Ali Imran, Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada orang sekalian. Qul in kuntum tuhibbunallah, katakan oleh Muhammad, in kuntum tuhibbunallah, jika kalian cinta kepada Allah, namun anjeun cinta ke Allah, fattabi'uni maka praktutulkeun kaulah saha. Orang tidak bisa cinta ke Allah, tapi orang tidak pernah nuturkeun Rasulullah. Ya. Orang ke Allah terus ya, dilapatkeun orang orang cinta ke Allah, tapi orang tidak pernah nuturkeun Rasulullah. Bohong. Sebabnya qul in kuntum tuhibbunallah, katakan oleh Muhammad, ya jika kalian benar-benar mencintai Allah, fattabi'uni maka ikutilah aku. Ya. Yuhibbukumullah, ya, maka Allah akan mencintai kalian. Ikutilah aku tersahab Rasul. Yuhibbukumullah, maka Allah akan mencintai kalian, wa yaghfir lakum dzunubakum, dan Allah akan mengampuni dosa-dosa kalian. Tuh, eta bentuk cinta ke Allah. Maka kade orang teh banyak melafazkan Allah, tapi orang teh pernah nuturkeun Rasulullah nonsen. Tetap orang sholatna, sauna, amalan-amalan sanesna. Salajengna tangtos ya Rasulullah dijadikan uswah ke urang teh dina berbagai aspek kehidupan. Lain untuk dina satu sisi seperti orang kafir. Ya contoh lah budak murah, ya, barudak ayeuna ngajadikeun contoh public figure, jadikeun contoh kumaranehna yang satu sisi unggul, merenbukna unggul, bisa wae pake pakaiana unggul, sugan hayang apal cara kiihna kumaha, cara BAB-na kumaha, ditaluntik teu, urang mah, ya urang ngajadikeun uswah Rasulullah teh dina berbagai aspek kehidupan, dina urusan kehampangan oge berarti hayang seperti asup ka WC wae ulah teh seperti Rasul, apa dia dijadikeun cik Rasul mah asup ka WC teh asup ka WC na teh sampean naon heula kiwa teh naon enca keluar atuh aya doana di kanya masuk ke masjid hayang ninggal sampai Rasul mah masjid mah lebat atuh heula keluar sampai diperhatikan kulantaran hoyong ngajadikeun Rasul teh yang ngajadikeun Rasul sebagai uswah hasanah dari berbagai aspek kehidupan. Komo dina urusan gede, dina urusan nu leutik oge urang teh dituturkeun ya. Nepi ka asup ka masjid
kencah heula di poho balik deui atuh ya balik deui da poho ya ngan balik deui na teh kalaka kaluarna katuhu heula bulak balik we teu bener-bener bulak balik salah hari kitu mah teu kedah hari gelap mah nya teu ada duit deui sanepi ka doana aya cara berpakaian cuma cara berpakaian masuk oh yes nanti kedah harus sebelah kanan heula ade urang apanya can kadinya beureun kan sebelah kanan heula terus sebelah kiri dina senah gesani ngangge senah teh kanan heula upami ngangge upami ngalepaskeun masuk tara moro-moro kok cinta Rasul ya. Jadi aya ya ngangge raksukan oge kanan heula hibakan mayit wae pan nya kada kanan heula ka diulos meunahna kanan heula banjur ke kanan heula diperhatikeun ya urusan itu dina urusan kehampanan kumaha gitu kehampanan Rasul ulah mayunan ulah nukangan itu diperhatikan kurang sampai tekadinya cinta ke Rasul cara nginumna kumaha pan urang masih kena cara nginum ku masukin mungkin kelok asa teu dosa asan teu nyontok padahal kedah bukan tuang panangan kan anu munte public figur nu lainna moal sampai kadinya ngajadikeun contohna teh dari sisi lain sesuai kahayang dirina ari urang mah teu sabab berkaitan dengan yaumul akhir pertanggungjawaban makanya lamun maneh cinta ka Allah teh bisa ngasaukeun ka Allah udah nutupkeun ka Rasulullah yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dunubakum malah diuningakeun dina hadis anu sanes teu kasebut iman ya teu kasebut iman la yu'minu ahadukum salah saurang di antara aranjeun tidak beriman hatta akuna ahabba ilaihi nepi ka kaula leuwih dipika cinta ku manehna tibatan budakna tibatan indung bapana tibatan manusia abehana Allah paling Rasul paling dipika cinta anu kedah ditanamkeun ku urang sadaya hadirin ikhwati iman rahimakumullah ya begitulah maka tantos bisa uswah hasanah ya upami dibuat mah ngan minimal secara umum ya uswah hasanah Rasulullah teh dari aspek akhlak gitunya terus tabligh ya terus dina aspek istiqomah salajengna ieu ayat ayat dina surat Al-Ahzab. Ini ayat dina surat Al-Ahzab. Al-Ahzab dina sekutu itu terkait dengan perang Ahzab. Perang Ahzab teh muka telah nanti perang Khandaq. Dina saat eta ya Rasulullah sareng umat Islam diserang ku sekutu. Jadi baheula ge aya diserang sekutu teh. Baheula ge aya. Jadi Rasulullah kantos diserang sekutu. Ya maksudna teh ku berbagai kabilah bergabung kabehanana termasuk orang Yahudi. Ya. Dina saat eta terjadi provokasi ya di Bani Nadir. Ya Bani Nadir teh turunan Yahudi. Eta teh Bani Nadir teh. Bani Nadir, Bani Quraidah eta teh nanti kelompok Yahudi aya bani-banian. Jadi urang aya baninya
ya Bani Quraidah, Bani Nadir, ya Bani Kunaipo. Nah, si Bani Nadir itu diusir ku Rasulullah di Madinah lantaran ngelanggar janji. Nyeri hati, nyeri hati kelakuan Yahudi, nyeri hati diusir. Maka si Bani Nadir itu nyen propaganda ulang nyeri hati emas Rasulullah teh Muhammad teh jeung umat teh bisa rusak hancur ya. Kulantaran geus nyahinakeun kuring sarera Madinah teh datang ka Quraisy jahiliyah, ka tokoh Quraisy jahiliyah. Urang hancurkeun Muhammad urang perangan babarengan lah ayo. Bahasana bermi goreng-gorengnya Muhammad teh. Dina saat eta orang-orang Quraisy jahiliyah teu langsung nerima. Anjeun kumaha? Pan agama anjeun masarua jeung agama Muhammad pasami. Tuh, orang Quraisy wae geus nganilai. Sabab agamana agama tauhid pada dasarna mapan gitu. Ari urang Quraisy mah pan berhala. Pan leuwih alus mana cenah? Leuwih alus anjeun gitu. Tah urang Yahudi mah kitu kalakuanna teh. Jadi dialuskeun heula si Quraisy jahiliyah teh. Alusan kuring agama teh alusan manehna. Alusan anjeun sih. Ayo urang hancurkeun itu mah agama anu goreng. Wah, sampai terjadi lobi-lobi dan sepakat ke orang serang kabeh Bani Nadir teh. Sadayana ya kabilah-kabilah berkumpul nyerang sampai di jerona oge di serang Rasulullah PKD. Makanya dibuat teh parit. Ya, parit teh eta teh inisiatif Salman Al Farisi. Karena berpengalaman kan gitunya nalika terjadi peperangan di Persia. Nyin parit sama diserang seperti nyin parit. Nalika dina saat eta sampai 1 bulan diboikot ekonomina Rasulullah, diboikot di jero di acak-acak. Sama di jero ge jadi gabung. Bani Quraidah gabung jeung Bani Nadir, kabeh Yahudi nyerang di dalam. Ya, di luarna orang-orang Quraisy iya, jeung kabilah-kabilah lainnya. Ya, sampai saat eta memang umat Islam teh geus geus harap gitu. Geus harapan. Nepi ka ayat turun kan am hasib betul antad khulul jannah walamma ya'tikum masalul ladina khalau min qablikum massathumul ba'sa wad dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal mu'minun mata nasrullah. Gitu. Ya, apakah kamu mengira kalian akan masuk surga sementara belum datang kepada kalian seperti umat terdahulu? Mereka ditimpa malapetaka, mara bahaya, diguncangkan hatinya rasa kasih. Itu maksudnya perang Honda. Lebih karoso jeung orang-orang beriman nyarita anti klimak gitu. Gila hati itu pertolongan Allah teh. Seperti ayeuna di Palestina. Palestina nanti dibombardir, sedang memerlukan bantuan. Nah, memang isi Hizbullah itu piluan numpang beken bernya ada Hizbullah ke Syiah teh ada lain Islam Syiah. Hizbullah dibangun teh matana anu berperan di Iran anu menyokongna. Maka kurang teh tong bunga-bunga teh Hizbullah ngabantuan teh eta mah aya kepentingan sebenarnya. Maka Arab Saudi tepati respon teh termasuk Yusuf Qaradawi. Tadi nama Yusuf Qaradawi teh bangga gitu Hizbullah tahun ternyata Arab Saudi mah lebih matang gitu. Dan memang Hizbullah itu adalah ya
Nah, namun tangkos saya hatina urang ngantep nya urang makanya urang kudu berperan supaya teu peran teh diambil ku hits. Nah, orang-orang Sunni kudu berperan ulah ngantep. Mungkin lamun hancur Yahudi merasa Hizbullah anu paling berperan. Ieu nu rusak Palestina jadi asumsi bahaya. Nah, makanya ya kunut nazilah orang. Ya, kunut nazilah. Ya, jadi tiap waktu dina salat fardu atau napi dina waktu-waktu mustajab ya dina sujud kunut nazilah. Ya, doa kunut nazilah pikeun orang-orang Yahudi, pikeun orang-orang ini. Naon tadi teh balik teh 4 kadinya eta teh. Hadirin akhwatul iman rahimakumullah. Jadi perang Khandaq teh penyerangan sekutu ya ke Rasulullah sareng umatna nepika diguncangkeun hatena nepika keluar basa mata Rasulullah kapan pertolongan Allah ala inna nasrullah qarib. Ingat pertolongan Allah teh deuk. Urang deuk. Jadi urang kudu hariwang lah. Da Palestina oge insyaallah Allah ge moal cicingnya bakal berperan. Nah tangtos urang oge kudu aya nilai jihadna tuh. Urang teu bisa ka ditu tinggal doa-doa, kudu doa kunutna jelas gitu. Di akhir rakaat itidal ya sabada ruku ya itidal sami Allahu liman hamidah terus urang ngangkat doa subuh dirutinkeun ya. Terus duhur asar dan sunat kunut salah-salah seueur teu didugikeun ieu teh patalisaran uswah hasanah namun sakitu lelawe lah tiasa didugikeun mudah-mudahan aya manfaatna. Mudah-mudahan urang sadaya tiasa ngajantenkeun Rasulullah sebagai uswah hasanah kanggo urang sadaya lain karena sebagai kepentingan duniawiyah lain dengan saukur formalitas simbol tapi uswah anu leres-leres kedah dituturkeun dina langkah gerak kahirupanana dina ibadah atau nabi dina muamalah. Mudah-mudahan aya manfaatna hapunten bila aya basa kirang beunah paparan kirang kahartos tangtos tama kakirangan kesimpuring leres nama ti Allah Subhanahu wa taala. Dipungkas wae Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana afriq alaina sabra wa sabbit aqdamana wa sunna 'alal qawmil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.